Satu das kata Rajang Hujan Gede, proyek galian tanah di Kecamatan Cipatat, Kabupaten Bandung Barat, ngebalukar kencaah letak, balukar eta kejadian teh warga Tagiwur, lantaran dihandapin eta proyek, Rea warung anu ngadeg Taya korban jiwa dina eta kejadian Tapi lewiti ti 12 imah memehan urug Lian ti eta patali marga di jalur cipatat Anu ke Jakarta Kitu ke Bandung macet panjang punyakawawaskiitu video amatir wargan lika cah karandapan poe Senen Pasosore warganwararaya di jeraimahta Giwur Liyantikkitu Patali Marga di Jalan Ray Cipatat Anu ngajub juga Jakarta Kiudeka Bandung macet Parna Letak kalemberek ka Ja Ballukargallian Panwangunan bang bang Anu Tediwoweganku saluran Cai Letak Anu Sumarambah di Ja ngabalukaken sajumeing kendaraaan anu ngalalar ngangan laju kendaraan Naana percis handap pisan galian rea warung milik warga anu mehan uruk balukar eta galian tanu Jalan anu keemcaah tur letak pernah nadi warung-warung di sepanjang jalan. Cik seorang warga nalika kejadian dirina kerjeng anak nadi di jero imah. Balukar panarajang cai katut letak anu ngaguli dag jero ima, dirina sehari tanya lamat kendiri. Dari, dari seberang malah balik lagi ke sini. Tadi posisi di dalam tetap dengan anak dengan. Iya dengan uh, anak. Anak saya langsung keluar. Saya diam di dalam pena takutimpah ke rumah sejaroning Ki Kaekpatatan Naken Caahli takaranpan lanternan hujan gedianngka Ballukarkentan Laping Ka bawah Cai polisi Ogegeing sangkan warga luuyetna Upama hujan turun nah, itupan tanahpan tanah yang dibawa dari atas untuk pembangunan mesir yang sudah lama sekira bulan Mei dan tidak dilaksanakan karena waktu itu kearoos sekarang hujan sehingga tanah tersebut titippa hujan langsung terbawa sampai menutupkan Ballukar eta kejadian T12 Imah warga Nudijadi kenu warung Mehmehan Urg Upama hujan Gede turundai Tepi Kakewari pamerinahan Bogawonang Tacan yorang naon-naon sanajan urug Saban mangsa ngadodoho warga Algi Muhammad Gifari Bandung TV.